Tisaprak di Pedal Kenana promo Pangladen Hari Belanja Nasional atau Harbolnas PLN dina tanggal 1 Mei 2023. Sejumlah mitra marketplace PLN Mobile geus nampa mangpaatna. Pangnak itu pihak PLN boga karep ngarojong pelaku UMKM mitra binaan PLN pikeun dagangkeun produkna ngaliwatan fitur marketplace PLN Mobile. Pacan jejak sabulan saprak dipedalkan promo Hari Belanja Nasional Harbolnas PLN geus karasa mangpaatna ku sajumlahing mitra marketplace PLN Mobile. Salah sahijina Mawar Fashion, UMKM mitra PLN anu ngagolangkeun usahana dina widang busana muslim. Promo Harbolnas anu dikokolakeun ku PLN kacida nguntungkeun nu dagang. Lantaran salah sahiji faktor reana anu balanja teh tina animo masyarakat kana promo tambah daya PLN. Founder Mawar Fashion, Dedi Kusnadi nandeskeun, saprak aup dina marketplace PLN Mobile awal bulan Mei tepi ka tengah bulan ieu dirina geus bisa ngajual produk 600 pieces. Bagi kami dengan adanya PLN marketplace sangat dimudahkan. Kami kan selalu nih gitu. Sering-sering aja sih PLN ngadain promo Hari Belanja Nasional nih gitu. Dengan promo kayak gini animo masyarakat itu sangat besar. Biasanya tambah daya itu lebih dari 1 juta ya kalau di sini tuh bayar ke PLN berikutnya. Sejeroning kitu General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat Susiana Mutia nandeskeun, tujuan program Harbolnas teh mangrupa wujud tina rojongan PLN ka pelaku UMKM mitra binaan PLN pikeun masarkeun produkna ngaliwatan fitur marketplace PLN Mobile. Sedengkeun keur pelanggan anu ngalakonan transaksi balanja dina fitur marketplace PLN Mobile, pelanggan menang voucher tambah daya kalawan harga spesial. Tujuan program Harbolnas PLN yaitu untuk mendukung pelaku usaha mikro kecil menengah UMKM dengan memberikan wadah bagi mitra binaan untuk memasarkan produknya melalui fitur marketplace yang tersedia di aplikasi PLN Mobile. Dipiharap para pelanggan PLN bisa sagancangna ngamangpaatkeun eta promo program Harbolnas anu dikokolakeun dina bulan Mei 2023 hungkul. Ngandung harti eta promo teh bakal lekasan dina tanggal 31 Mei ieu. Yuana Kurniawan, Bandung TV.